Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil ittihadi wal i'tisami bihablillahil matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak teristimewa yang sama-sama hadir, pertama marilah kita panjatkan puja, puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur. Puja yang sempurna senantiasa kita panjatkan kepada Allah yang Maha Mulia. Salawat beserta salam semoga terlimpah curahkan keharibaan baginda Nabi besar Muhammad kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'in tabi'atnya, yang mudah-mudahan termasuk kita semuanya diakui sebagai umatnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Harapan dan doa kita panjatkan kepada Allah dalam situasi kondisi cuaca ekstrim. BMKG menyebut dengan kemarau basah. Harapan dan doa kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan kita semua diberikan oleh Allah sehat walafiat, sehat lahir tumekaning batin. Amin. Tangtos urang sadayana nu ngariung nu halaladir dina danget ayeuna teh da abdi yakin sigana urang teh teu barungah kabeh. Leres ibu aya nu sok sing barakas we ngajawabna tong ditararahan bisi setruk. Aya nu aya nu bingung lain bingah. Abdi bade naro sekinten-kinten nu halaladir, aya nu nuju susah, aya nu bingung nyada katingali kicep nama bari ngungkul. Tapi mudah-mudahan weh ibu bapak wasilah kita berkumpul di tempat ini, sagala kabingung, kasusah, kasedih, kaperih, pakewuh jeung sajabana digentosan ku Allah janten kabagjaan kangge urang sadayana. Al-Mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para ajengan, para asatid wal ustadat, tokoh agama, tokoh masyarakat, sepuh bini sepuh, pupuhna ya kampung, pamimpina ya daerah. Wabil khusus urang doakeun para pamarentah, para tah urang bepayung agung urang sadayana, para alim, para ulama, guru-guru urang sadayana nu teu tiasa disebatan hiji-hijina, kita doakan mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin yang dimuliakan Allah, tidak banyak yang ingin saya sampaikan pada kesempatan malam hari ini. Anu mudah-mudahan riungna urang di tempatan sejak ta'ziman wa takriman mengagungkan atas kelahiran baginda Rasul. Moga-moga dosa-dosa urang aya dina pangampura Allah, pamaksadan urang sadayana sing aya dina tinekanan pangabulan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Maha suci Allah nu parantos nyiptakeun segala sesuatu berpasang-pasangan. Upami saur orang pagaden mah sapasang-sapasang sajodo sakatupa bantuan abdi nambeh teu capek teuing sok bantuan sapasang sajodo tasak itu bantuan. Tolong bantu ibu ya,
tolong bantu ya. Bim salah bim jadi apa? Bantuan lain prok lain beda murid Patarno manya sakwihan sapasang sajodoh. Contoh bantuan aya luhur aya ya betul ngajawab teh pas ibu. Ulah kos abdi ngaos di Batu Jajar di Bandung coba teh ibu bantuan aya luhur aya hanap aya teh salah. Yang bener mah bapak barusan aya luhur aya kulon aya berang aya langit aya surga aya. Pertanyaanna saha nu ngayakeun eta sadayana Pak? Cing yakin nu ngayakeun sadayana teh nyaeta Allah Subhanahu. Tapi bagaimana ibu bapak kata Allah dalam hadis qudsinya mengatakan laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Kalau tidak gara-gara engkau Muhammad tidak akan pernah kami ciptakan seluruh alam semesta. Jadi maaf perlu digarisbawahi yen Kangjeng Nabi itu menjadi sumber dari segala sumber penciptaan ada di Kangjeng Nabi. Tidak akan ada surga dan neraka, tidak akan ada langit dan bumi, bahkan tidak akan pernah ada kita semua upami teku Allah diciptakan nur baginda Nabi besar Muhammad. Makanya Allah Rabbul Alamin mengutarakan dalam satu kalamnya, Allah Rabbul Alamin ngadawuh saur Allah qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad bi fadlillahi kana faddalna Allah kana karunia-na Allah. Naon ai karunia Allah teh? Ahli tafsir sepakat yen karunia Allah teh nyaeta Quran. Nanging saur Syekh Syihabuddin Al-Alusi Al-Baghdadi dina tafsirna Ruhul Maani nyebatkeun ari karunia Allah teh nyaeta ilmu. Naon cenapa? Ilmu. Jadi lamun urang ayeuna tiasa ngariung di dieu nyuprih ilmu cicing di tempat pengajian berarti urang teh keur meunang karunia ti Allah Rabbul Alamin. Alhamdulillah. Da cek abdi mah maaf ibu bapak pang belegug-belegugna jalmi nu tara daek ngaji mah. Wihan deui pang belegug-belegugna jalmi nu tara daek ngaji. Ieu teh moal kadengeun ku nu tara ngaji. Ibu maaf dugikeun kala Allahu Akbar. Lamun urang kalau saya mengutarakan pahala ngaji cek dugikeun ka Imam Ghazali mengatakan tidak ada pahala eueuh ganjaran anu melebihi pahala ganjaran ngaji. Maaf dugikeun ka Ibnu Mas'ud nguningakeun sasaat we urang cicing di pangajian, sasaat urang cicing di majelis ilmu ganjaranna rek dibandingkeun jeung naon Pak Bu? Rek dibandingkeun ku ngamerdekakeun 1000 hamba sahaya. Keukeuh gede keneh ganjaran cicing di pangajian. Rek dibandingkeun ku sedekah 1000 onta 1000 kuda. Keukeuh gede keneh ganjaran ngaji. Bahkan punten rek dibandingkeun ku salat sunat 1000 rakaat sekalipun keukeuh gede keneh ganjaran ngaji. Ibu jeung bapak abdi bade naros, ibu pernah teu salat sunat 1000 rakaat? Bapak kantos salat sunat 1000 rakaat? Pasti can pernah da abdi ge can ngalaman. Sedangkan ari salat pamaaf, sedangkan ari salat bujeng-bujeng salatna timimiti wuduna ge pan kudu bener. Moal aya salat anu sampurna lamun wuduna ge tidak sempurna. Da salat sampurna teh hasil tina wudu anu sampurna. Matak lamun hoyong salat sampurna gampang sampurnakeun we wuduna. Sampurna wuduna mah salatna ge bakal sampurna. Ari wuduna asal-asalan mah salatna ge nya kitu teh we. Contoh kieu ibu bapak, tengah peuting ibu jeung bapak teh teu bisa sare pas adzan subuh teh kaburu tunuh maksakeun salat Allahu Akbar rakaat kahiji keur sujud teh teu kuat tunuh reup pe sare hudang-hudang 6:30 jadi Pak salatna mah nyamol atuh da kalah ka molor. Beda jeung ngaji cenarek mangkat pengajian gek teh diuk reup teh sare hudang-hudang batur geus arareuweuh jadi moal ngajina
jadi ngaji mah beda jeung salat sabab maaf di pangajian mah tong boroning menang ilmu na tong boroning ngadengekeunana tunuhna ge di pangajian mah sare awas ulah nyebut saya ke malolor nitip patak nanti nitip lah nitip ke orang Pagaden jangan sampai meninggalkan ngaji supaya bisa ngejah lain ngejo ini karena kejoan wae atau ribo sok ulah eureun ngaji supaya bisa ngejah ngejo wae ibu naon make ngejah heupan zaman abdi mah baheula diejah heuceu saya itu kebetulan bu lebet kelas 1 SD teh tahun 8 genep kelas 1 teh da abdi mah dilahirkeun ku Pun Biang teh tahun 80 bae tanyakeun ge ibu tahun 8 genep baheula belum ada Iqra Pak matak ngaji teh langsung Quran jah baheula mah emu teh ku Pun paman baheula di lembur di ditu ngejahna teh geuning ingatkeun nepi ka ayeuna Pak abatasa jaha khoda pabeli sok ada ganti kui atuh Pak sugan inget keneh baheula ibtisi dirije gele he falalinter pada sok ada ganti ku sugan Pak sekali deui ubutusu dorojo naka susu atuh selesai sekali deh ubutusu dorojo wah udahlah pabeli jeung susu liar ya macenya bu Pak maaf zaman saya dulu ngaji teh belum ada Iqra komo zaman ibu-ibu jeung bapak-bapak baheula mah Pak maaf bujeng-bujeng Iqra lampu ge ka Pagaden teh can aya listrik ke baheula mah kalembur teh can nepi ibu bapak baheula ngaos kanggo naon Quran make kucempor segala ri bapak tuh ngaos mah ti baheula ge ku Quran sok dicaangan kucempor paingan teh bisa da ngaji ge orang di mah kucempor lain ku Quran nitip sakali deui ulah eureun ngaji inta qala liya ta'allama ilman ghufirallahu qabla yahtuwa jelema nu ngalengkakeun sampean ka majelis ilmu jelema nu ngaji ngalengkakeun sampeanana ka majelis ilmu belum nyampe ka pangajian ge dosana geus dihampura ku Allah Rabbul Alamin amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal matak nitip abdi ka urang dieu ulah eureun ngaji kasauran mama sempur di pleret saya tuh bagus Ahmad Bakri lamun dikeresakeun cenah jadi ajengan jadi ustad ulah eureun ngaburuk nepikeun ka maot tapi lamun teu dikeresakeun jadi ajengan jadi ustad ulah eureun ngaji nepikeun ka maot naon margina margi urang mah dari ibadah teh sampai saat ini ge ibu urang teh keur diajar anu nomor kadua kade fadl Allah nupang tinggi-tinggina karunia Allah nupang hebat-hebatna dipasikeun ku Allah ka alam dunia teu aya kajabi nyaeta karunia atas dilahirkeun paduka Rasul nyaeta Kangjeng Nabi besar Muhammad tah ibu bapak maaf jadi cinta ka Kangjeng Nabi ngait ka Kangjeng Nabi mahabbah ka Kangjeng Nabi ieu teh maaf ibu ieu teh modal urang keur ngahontal kabagjaan dunia jeung akhirat da lamun urang hoyong ngahontal kabagjaan dunia beh dituna akhirat nganelkeun ibadah urang nu model kieu moal kahontal bu iwal mah urang tu nyantel we ka Kangjeng Nabi hoyong bagja dunia jeung akhirat ibu hoyong bagja dunia akhirat tak itu atuh jawab hoyong bagja kan geuning maaf cek dina Tanbihul Ghafilin Abu Lais As-Samarqandi nguningakeun aya hiji riwayat ti Ibnu Masywaril Hasyim jaa rajulun dulu datang satu rajul datang hiji lalaki ka Kangjeng Nabi eta lalaki teh sumpingna teh datangna teh ti Busyra di mana cenah Pak Busyra di mana Busyra teh ibu apal Busyra sarua abdi ge can ka ditu ari Busyra teh ngaran kota Pak ngaran negeri nama kapungkur teh namina teh negeri Syam
yang sekarang sudah tidak ada negeri Syam teh. Sekarang mah negeri teh jadi opat, Syam teh kabelah jadi opat. Aya negara Suriah, Libanon, Yordan jeung Palestina. Baheula mah nami negeri teh negeri Syam, yang dimana Rasul sok angkat-angkatan teh ti Mekah ka Syam teh, ibu eta teh kapungkur teh dagang ka Kangjeng Nabi teh. Sedangkan antara Haram dan Syam teh ibu jarak tempuhna teh jauh luar biasa. Ada yang menyebutkan 2000 km, ada yang menyebutkan 2500 km. Keun we lah ulah parebut jauh ke geus nyaralse urang ukur we ka ditu. Lamun ditempuh ku perjalanan normal dina waktu harita memerlukan waktu 2 bulan Pak. Sabulan mangkat, sabulan deui pulang. Da baheula zaman Kangjeng Nabi mah upami angkat-angkatan teh sok nganggo onta, disebutna teh bahtera, padang pasir. Da harita mah can aya embeus. Ibu bapak apa teu bahasa Arabna beus? Mata kudu masantren teh kitu. Bahasa Arabna beus teh budiman. Nya. Nya wado cik. Tai Pak, eta lalaki teh datang ke Kangjeng Nabi. Cek eta lalaki teh, Gusti, abdi teh datang ka anjeun. Abdi teh hoyong diwurukan ka anjeun. Hoyong diwurukan naon? Tentang puncakna dina ilmu agama. Beh naon? Beh bagja dunia jeung akhirat. Jadi eta jelema teh, eta teh hoyong diwurukan ku Kangjeng Nabi tentang puncakna tina ilmu. Beh bagja dunia jeung akhirat. Ayeuna abdi bade naros, ibu bapak punten, ari puncak di mana? Di luhur bener. Tak kitu aya disebut kitu cabit, puncak di mana? Di Bogor cenah. Abdi mah teh ngomongkeun Bogor. Jadi puncak mah di lu cing lamun aya luhur ka dituna aya deui moal geus puncak moal. Ka dituna teh paling oge naon langit tah. Maaf, dina ilmu oge, dina agama nage aya puncakna ilmu teh. Maka ketika orang itu pengen diwurukan ku Kangjeng Nabi tentang puncakna ilmu, maka Nabi bertanya ke eta lalaki teh, kumaha saur Kangjeng Nabi? Hal arafta robba azza wa jalla, ari anjeun cenah apal ka Allah, anjeun terang ka Gusti Allah. Saur eta lalaki teh, naam, kantenan we Gusti, abdi teh uninga ka Allah teh, abdi teh terang ka Allah teh. Cek Kangjeng Nabi, ketika anjeun geus terang ka Allah berarti anjeun teh geus nyaho kana puncak tina ilmu. Puncak tina ilmu teh, puncak tina ilmu teh ketika urang teh tos terang ka Gusti, ari ibu jeung bapak terang ka Allah. Eta aya nu nyebut henteu, ari ece ibadah ka saha atuh? Heuh Nabi teh terang, sok sakali deui terang ka Allah. Tak kitu atuh tong ngajaran ada. Ibu terang ka Allah, yakin ayana Allah, yakin. Abdi bade naros, ibu ari Allah aya di mana? Atau di mana-mana mah loba meureun. Ari Allah aya. Naon dalilna? Dalil yang mendasari Allah aya itu wujudu hadihil makhluqat, ayana dada melanana tandaning Allah teh. Sok wihande Pak urang ngaos heula eta mah. Ibu bapak ari Allah aya naon dalilna? Aya dada melanan. Kumaha mun eueuh dada melanana Allah teh aya? Aya. Sok wihande bapak ari Allah aya, naon dalilna? Kumaha mun eueuh dada melanana Allah teh aya? Aya ngan teu nyieun gitu. Ari abdi aya, kunaon ibu jeung bapak make nyebut abdi aya? Make dada melanana naon teh? Abdi aya. Heuh kunaon make nyebut abdi aya? Heuh pan ngajegir kadeuleu meureun ku ece. Ayeuna kumaha mun abdi eueuh di dieu abdi aya? Aya ngan teu ka dieu di Tanjung Siang di imah. Nah lieur-lieur teuing atuh.
Ibu bapak ari ayana urang mah ayana teh anyar-anyaran sabab ayana urang mah memeh aya eueuh heula maka sakur-sakur perkara nu aya tadina eueuh maka perkara teh dianggap eueuh sanajan bari aya ari ibu aya tah ibu mah aya nate memeh nate eueuh heula jeung bakal eueuh maka sakur-sakur perkara nu aya bakal eueuh maka perkara teh dianggap eueuh sanajan bari aya ari Tuhan Yesus aya ngan Yesus mah aya nate memeh nate eueuh heula maka setiap perkara nu aya tadina eueuh maka perkara teh dianggap eueuh sanajan bari aya lieur-lieur teuing atuh ieu teh jadi yakin Allah teh aya tak kitu we sing yakin Allah teh aya teraskeun ibu ieu teh baretah keneh nuhun atuh abdi mah tos teu betah ieu teh reudang salatullah salamul ala taha salatullah ala yasin susahnya kalau patah aki-aki patah hati kemana obat hendak di kadang sampai lupa gosok rasanya sih pengen bunuh enaknya jadi laki aduh lebih bebas dalam milih sekalipun dia aki sekarang nikah besok langsung innalillahi wa inna ilaihi rajiun ini cuma ngadoakeun bae wae lain langsung mati sekarang nikah besok langsung mandi atau jadi naon ibu bapak kawihan deui yakin ayana Allah awas ieu teh ibu maaf keyakinan urang diri ka Allah teh tauhid urang ka Allah teh ieu teh modal utama pak bahkan geuning maaf aya hiji dongeng kapungkur aya nu dicukur datang ka tukang cukur pas keur dicukur eta tukang cukur teh ngobrol kanu dicukur teh cek tukang cukur teh mang abdi rek nanya ari cek emang cenah Allah teh aya itu lain kalau ece nu ngajawabna atuh itu pan ngobrolna nu itu cek tukang cukur teh mang ari abdi cenah rek nanya ka emang ari Allah teh cenah aya geus aya deui ece mah ari cek nu dicukur teh nah cenah make ngomong kitu make nyebut Allah aya sagala rupa nya aya atuh Allah mah ai cek nu cek tukang cukur teh abdi mah cenah teu percaya ayana Allah teh da nah cenah make ngomong kitu lamun bener cenah Allah aya moal aya jelema nu sangsara di alam dunia pan ku sangsara teh jelema teh katalangsara piraku Allah tega ka hambana nu sangsara cek eta tukang cukur teh abdi mah percaya cenah ayana Allah teh lamun bener cenah Allah teh aya moal aya musibah jeung bencana di alam dunia ku musibah jeung bencana teh dunia teh porak-poranda jelema teh kasiksa piraku Allah tega ka hambana nu kasiksa cek abdi mah Allah teh eueuh cek saha eta kasaha teh anu dicukur eta mah eje bunten beres dicukur eta nu dicukur teh balik sok aja sok ningalina kadinya we heula kabeh atuh sokan bae abdi mah teu deuleuge kan bae aja ibu-ibu mah gitu sih ada yang baru yang lama yakin sok tos ka dia ningali abdi ieu teh tontonan kieu mah ibu
eta mah beres dicukur teh balik pas beres dicukur eta nu dicukur teh datang deui ka tempat tukang cukur mawa lalaki nu jabrig cek eta jelema teh mang abdi rek nanya ari di dunia cenah aya tukang cukur ngamek Pak ari bieu cenah dicukuran ku saha nyebutkeun ka aya tukang cukur atanapi henteuna pan kaula teh cenah tukang cukur kumaha cek eta jalmi kokona kami mata percaya di dunia aya tukang cukur teh nah cenah make kitu lamun bener cenah di dunia aya tukang cukur moal aya jelema nu jabrig model kieu geuning si eta mah kunaon make jabrig ai cek tukang cukur teh heuda si eta mah jabrig soten teh pernah datang ke tempat cukur cek paribasana ari datang maka dieu hayang dicukur teu gablek duit ge ku kaula rek dicukuran kulantaran teu pernah datang nya jabrig we kumaha cek eta jalmi teh berarti mang lain Allah nanu eueuh tapi emang nu teu pernah datang ka Gusti Allah nepikeun ka Allah ge ninggalkeun amang sakitu jauhna kade ece ibu bapak berarti Pak lain tukang cukur nu eueuh di dunia tapi nu jabrig tara daek leukeun datang ke tukang cukur lain Allah nanu eueuh tapi urangna sok tara daek leukeun Gusti Allah cek tas teras ke mual imam mau antar namanya mas tak itu naya buntutan ibu jadi ampun maaf ulah kadugikeun Allah Rabbul Alamin teh jeung malaikat teh lieureun keteneangan urang ditingali tina daftar jelema anu sok ngaji eueuh ditingali tina daftar jelema anu sok tahajud eueuh ditingali tina daftar jelema anu sok sedekah eueuh bahkan ditingali tina jelema anu sok mamakmurkan masjid berjamaah ge eueuh rek kumaha urang nepangan Allah lamun urang oge dina kahadian teh loba absen wae tapi da abdi mah yakin lah ka orang Pagaden mah orang dieu mah panginten lamun digawe di mana wae dur we adan duhur bedug mah aya di masjid. Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik wi handek ti abdi yakin ayana Allah yakin ibu kana ayana Allah kade tamaat salah satunya ngayakinkeun diri cirina urang ngayakinkeun diri dina hate Allah teh aya kade urang teh yakin kana ayana katangtuan ti Allah atanapi iman kana kodo jeung kodarna Allah. Da maaf ibu bapak pada buktine bujeng-bujeng nasib kahirupan manusia daun we nu ragrag tina tangkalna teu luput tina katangtuan Allah komo nasib jeung rejeki manusia ngan rata-rata urang masuk loba intervensi ka Allah teh di abdi masuk rajin aya pamajikan teh kasalati teh ngomong kieu Pak bapak ari bapak cenah teu hayang beunghar kos batur ieu mangan cicing we cing tingali atuh kos batur tingali gawe ka ditu ka dieu yeuh batur mah jam sakieu teh geus meunang anu geus di mana ngan bapak mah cicing meh tadi abdi mah sok rajin aya papa majikan ngomong ka salah kita model kitu aya di dieu nu model kitu da ti dieu mimiti nah meureun atuh ece teu kudu ngabanding-banding nasib salaki urang jeung nasib salaki batur da beda atuh nasibna ge salaki batur nasibna salaki batur salaki urang ge nasibna salaki nasib salaki urang moal pahili jeung nasib salaki batur nasib salaki batur ge moal pahili jeung nasib salaki urang nasib salaki urang-urang batur di abdi masuk aya inung bapak ge ka budak teh ngomong kieu ujang maneh teh lamun sakola mah bener ku bapak baheula meureun moal kieu ayeuna nasib teh tingali tu batur mah da bener sakolana tuh tingali batur mah da bener jujur di sakolakeunana ku inung bapak teh geuning digaweuna ge geus di anu rezekina ge geus anu gajihna ge geus anu nari ceuk udah ngamari-mari budak urang budak batur
Da beda Pak, sok sanajan sakelas nilainya gede budak urang heda katang tuan rezeki nama nasibna mah beda moal sarua moal kahartos ibu naon margina hepan bab dunya mama apa abdi sok emut ka punggur pun guru di pasantren ka punggur Pak ngadamel buku judulna teh seperti ini dunia bagaimana Allah akhirat bagaimana kita muncek orang pagaden mah entos we lah dunia mah kumaha Allah we nyangakeun sapuratina akhirat kakarek kumaha urang da setelah saya analisa Bu bener eta teh Bu da dunia mah kumaha kersaning Allah atuh cek paribasana dikersakeun ku Allah beunghar mah kumaha carana ge beunghar we dikersakeun ku Allah miskin marek dugti netek cek paripaosna suku dijieun hulu-hulu dijieun suku pada moal bisa hulu-hulu suku-suku teu ece dikersakeun sakitu mah nya sakitu cenah Ustad pan abdi teh hidup di dunia teh harus ikhtiar dan usaha betul Bu harus ikhtiar jeung usaha ngan maaf ikhtiar jeung usaha mah lain kudu eta mah wajib ulah cek Allah teh kumaha kami cicing we jadi leho ngamae ge ah kumaha Allah we atuh susu tagableg leungeun urang mah meureun ngan kada ibu bapak sakumaha urang tarikna dina usaha sakumaha urang tarikna dina ikhtiar moal bisa ngadobrak kana katangtuan Allah sakumaha urang tarikna dina usaha moal bisa ngarobah kana takdirna Allah dugikeun ka Ibnu Athaillah As-Sakandari dina hikamna nguningakeun arih nafsaka minat tadbir istirahatkeun pikiran anjeun tina ngurus-ngurus perkara nu geus diurus naon dunia matak uihan deui yakin kana bab dunia yakin nage kieu ece yakin kana rezeki tak itu kadek kudu yakin sabab naon Pak keyakinan urang teh menentukan hasil jeung henteu urang sabab Allah mah kumaha kereteg hate manusia mun manusia geus yakin disampurnakeun keyakinanna ge ngan lamun manusia geus mangmang tong ngaharep sampurna moal rek adug-adugan ge da awalna ge geus teu yakin kadek matak yakinkeun diri nyalira yakinkeun batur matak ecetong membleh mun aya nu nanya yakinkeun diri sorangan jeung batur ece naon usaha teh bejakeun we naon ieu mah kalaka ece naon usaha teh kieu we cenah ece mah leuleutikan aku make kudu leuleutikan bejakeun we naon atuh lamun ibu leuleutikan engkena teh geus mang tahun-tahun teh leutik we usahana teh da judulna ge tuh da ge leuletikan ibu naon usaha teh ayeuna teh kieu we cenah ece mah wawarungan make kudu wawarungan ngawarung we kitu lamun ibu jeung bapak wawarungan atuh meureun nu balanyana ge babalanyaan ciki nage cicikian duit nage duduitan da judul nage tadi teh atuh dage wawarungan mata rezekina teh kos budak leutik we anyang-anyangan atuh cenah kumaha Ustad ngawarung piduana sing barokah sakitu teh kudu wawarungan segala rupa ibu yakin ya yakin kudu yakin bakade naon margina ece margi abdi sok emut saur pun guru ka punggur jang lamun jelema cenah maneh isuk-isuk geus nyebut aduh geus mending tong digawe cicing we da moal bener ka dituna ge nyaho teh ece da geus mang awalna ge jadi ece kieu Pak lamun jelema isuk-isuk disebut aduh sore na teh pasti alah eta teh peuting na teh aduh heuda geus teh yakin isuk-isuk na ge ka Gusti Allah na ge teu da ge aduh kumaha yakin we bismillahi tawakkaltu Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyil adim alhamdulillah tapi dah maaf ibu bapak terlepas tina kontroversi yang mendefinisikan tentang rezeki ku abdi didoakeun orang dia masing jalem barizki welah cing lamun abdi nyebutkeun jembar rizki nu aya dina otak ece naon
duit geuning nya. Jadi lamun cek abi rezeki teh cek ibu mah oh hese geus kabeh duit kieu mah tuh. Hakan bae lah sing loba duit we atuh kitu. Amin ya Allah ya rabbal. Ibu maaf. Ibu jeung bapak pernah ngadangu teu aya statement seperti kieu. Uang bukan segalanya. Kantos ngadangu? Ustadz cenah ada yang bilang uang teh bukan segalanya. Betul, saya setuju, uang mah bukan segalanya, tapi maaf Pak, segalanya ge di dunia teh butuh uang. Heuda bujeng-bujeng meuli itu meuli ieu, muludan we kikieuan teh da make duit atuh ece. Pan duit keur grup hadrohna meureun. Duit keur mayar sound systemna, duit pan keur mayar panggungna, duit pan keur mayar nah heula tong beja-beja teh mah heula. Hapan abdi jauh-jauh ti ditu teh ka dieu teh melaan dulur duit we. Duit. Ibu, cenah da ustad, ada yang bilang uang teh tidak akan pernah dibawa mati. Betul, saya setuju, uang mah moal dibawa paeh, tapi teu saeutik jelema teh asa paeh mun teu boga duit. Mata kurang pecahkeun heula bab duit ayeuna ye. Kunaon lieur-lieur teuing atuh kana bab duit teh. Cicing heula ganeng mikir lain keprok. Mata urang pecahkeun heula bab duit make lieur-lieur teuing eta ku duit teh. Ibu maaf. Matak saur ulama kumaha Pak? Kunaon jelema rata-rata diriweuhkeun ku duit? Sabab rata-rata jelema nu riweuh ku duit mah nyimpen sumber bahagia dina hatena teh duit. Jadi sumber di dunia bahagia teh terletak teh dina duit. Maka ketika jelema dina hatena duit, maka riweuh duit we teh. Coba Pak, lamun sumber bahagia aya dina ibadah, pasti ibadah tenangna teu ibadah teh tenang kulantaran sumber bahagiana duit. Maka duit we hayo. Hidup duit we. Ibu atuh cenah ustad kumaha abdi teh sangkan teu riweuh hirup di dunia teh. Ibu maaf, ulah tetegenan kana ikhtiar jeung usaha urang. Ikhtiar mah teruskeun, perjuangan mah teruskeun, dakwah teruskeun, usaha ge teruskeun. Eta mah ibadah Pak, ai rezeki mah jatah. Matak tong tetegenan kana ikhtiar jeung usaha urang. Naon sababna? Ikhtiar usaha jeung urang mah terbatas, nu gede mah murni pamere ti Gusti Allah Pak. Sok urang hitung-hitungannya Pak ya mah ya. Ibu jeung bapak orang dia sok dalalahar tara. Oh sok. Aya nu tara geuning ngece hirup kan eta. Biasana sok dalalahar. Aya di dieu rata-rata sadinten taruang sabaraha kali? Aya nu 2 kali aya. Nu 3 kali aya. Tah nu rewog mah nu 3 kali meureun. Cing abdi bade nares ibu bapak, upami tuang sekali makan kalau diuangkan itu nitih sabaraha ribu? 20 lah cekapnya. Da 30 mewah teuing, 10 meureun murah teuing. 20.000 we ce. Lamun urang di rumah makan, 1 kali makan teh nitihna teh 20.000. Cenah ustad make 20.000. Heuda rumah makan ge meunang kalkulasi sakitu teh Pak, meunang memperhitungkan sabaraha atuh paling batina da 20 tah nitihna teh modalna teh. Ayeuna kumaha lamun ditarik dahar di imah sarua keneh, beakna teh pasti kitu-kitu keneh Pak. Heupan beas kudu dibeli, encan ngagoreng itu ieu. Pan jembereun eta teh naon minyak teh kudu dibeli oge. Nepikeun ka ngumah sok tinggal heula mobil sadayana sok. Atos sok tos ka dieu deui neuleuna ka dieu aja tos. Aing bingung aing pabeli cing mobil ieu teh. Ibu, Ustad, kumaha lamun dahar di imah? Sarua Pak dahar di imah ge nitih sakitu-kitu keneh. Beas kudu dibeli, minyak ieu kudu dibeli, nepikeun ka kukumahan we sanletepan sabun teh kudu dibeli. Da sakitu teh geus harga eta teh perhitungan rumah makan ge. Ayeuna cek ibu tadi dahar teh 20 sekali dahar, ayeuna sadinten teh rata-rata 3 kali. Tinggal dikalikeun we 3 kali dikali 20.000 sama dengan 60.000 teh eta teh dahar ece wungkul saurang. Sedangkan di imah teh aya opatan, salaki hiji budak 2, tinggal dikalikeun we ku ibu 60 dikali 4 sama dengan
240 teh dahar wungkul sapoe pan encan dihitung model baso seblak terus jajan budak encan cimol encan deui bensin encan rokok encan kopi encan tek-tek encan bengek tek-tek naka hitung bengek nama nepi ka ayeuna urang teh atuh Bapak maaf lamun dikalkulasikeun biaya hidup jeung itu jeung ieu jeung biaya tak terduka da kudu atuh 300.000 mah sapoe tah leres teh ayeuna sabulan sabaraha poe 30 jadi lamun 30 kali 300.000 sama dengan 8 juta. Maaf ibu lamun ibu kahayang kacumponan dahar 3 kali jajan teu boleh mayeng budak teu boleh kajajanan kahayang teu boleh kacumponan minimal salaki ece teh gajihna teh sabulan teh kudu 8 juta. Sok ayeuna gaji ece pamajikan teh salaki saburan sabara uta aya nungan 1 juta aya nungan 2 juta gajihna aya nungan 3 juta abdi rek naros ka ibu-ibu ibu teu boleh dahar teu budak teu boleh kajajanan teu SPP teu boleh kabayar udud teu boleh kabeuli bensin teu boleh kabeuli kuota terus ngadirihtil lamun ningalikeun kana syariat salaki ece nu gaji dengan 2 juta ternyata gede keneh kurangna tinimang cukupna berarti maaf Pak pada dasarna ikhtiar urang teh geuning mana nu gede mah murni we pamere ti Allah syariat di ka urang mah terbatas mata yakinkeun diri gede keneh pamere ti Allah tinimang syariat nu keur dijalankeun ku urang lain betul-betul mikir betul-betul uihan deui batak Pak punten aya jargonnya gede keneh pamereti saha uihan deui gede keneh pamereti Allah tinimang syariat nu keur dijalankeun ku tawakalkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Heuh cenah da ustad lamun abdi teh cenah di dunia teh harta bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah reaketan reaketon malung daboga sawah lega duit loba imah alus mobil loba pasti cenah hirup di dunia teh senang jeung bahagia ceuk saha tak kitu atuh sing ngobak bisa urang sok cek abdi kitu cek abdi cek sok balikan cenah ustad lamun abdi teh hirup di dunia teh harta bro di juru bro di pantong ngalayah di tengah imah duit loba sawah lega imah halus mobil oge seueur pasti cenah hirup teh senang dan bahagia cek saha tak kitu atuh meneh hese tadi ari ece. Maaf Pak kalau kita berkaca dengan kejadian wargi-wargi urang nu jadi artis nu jadi selebritis teu kurang-kurang Pak ieu mah urang muji kayakinan we ka Allah teu kurang-kurang duit maloba sawah lega bahkan aset di mana-mana ibu dunia na teu kurang para dulu-dulu yang jadi artis teh dikeresakeun pan jerona di jerona teh pan teu tarenang ce dugikeun ka rumah tangga na ge pan geuning teu alalakur. Berkaca dengan kejadian Lesti jeung Bilar kapungkur kurang kumaha beunghar Lesti jeung Bilar teh tapi geuning dikeresakeun aya KDRT jero rumah tanggana pan RT nu kasalahkeun da eueuh KDRW RT we haja nya cesok maaf Pena Melinda Peri Irawan kurang kumaha beunghar Dewan Ongkoh artis ongkoh sakedeung rumah tanggana dugikeun ka Ari Wibowo digugat cerai kudu jadi bojona da lain gara-gara duit. Maaf Natalie Hoster jeung si Sule Prikitiu nepikeun ka kukulu dibeli pan ku si Sule teh atuh nepikeun ka kamari gering saminggu pan abah nu nguruskeun si Sule teh atuh. Bahkan maaf Ria Ricis tekurian sarua wae youtuber ongkoh artis ongkoh sakedeung rumah tanggana bahkan maaf Baim Wong jeung si Paula oge sarua geuning eta teh ustad teh meuni apal kitu boa sok lalajo piraku aya ustad lalajo abdi mah sok numaturan kitu ece heuh cenah da ustad lamun salaki abdi teh pangkat luhur jabatan tinggi pasti hirup teh senang jeung bahagia di dunia teh ceuk saha oh pinter aya namanya
Ibu maaf, banyak saudara-saudara kita yang di pejabat yang jadi kolomerat teu kurang-kurang pangkat luhur, jabatan tinggi, kedudukan luhur, tapi dikersakeun hirupna teu tenang. Pan dikersakeun urang teh presiden jeung gubernur teh boga pamajikan. Leres teh. Berarti meureun pangkat ke lain jaminan tentrem hirup dina rumah tangga. Maaf ibu, harta kadek lain jaminan bahagia dina hirup di alam dunia. Jabatan jeung kedudukan lain jaminan bahagia dina rumah tangga. Da Allah nyimpen bahagia mah lain aya dina duit, lain aya dina harta, lain aya dina jabatan, tapi Allah nyimpen bahagia mah sumberna teh aya dina hate. Karasa ku abdi Pak hate bahagia mah dahar jeung luk asin ge asin. Dah hate bahagia mah dahar jeung gepuk ge ngeunah atuh ari ece. Yakin sakali deui kana bab rezeki, yakin kana katangtosan Allah. Alhamdulillah. Mata kunaon geuning ibu bapak maaf, lamun urang bade nikah, lamun aya salaki jeung pamajikan calon teh aya bimbingan catin segala rupa, calon pengantin dibimbing. Pan ibu jeung bapak ge baheula geuning sebelum nikah teh sok ditaros pan ku penghulu teh neng leres cenah cinta kasih aa teh teu aya desakan ti ditu ti dieu, teu aya intervensi ti ditu ti dieu, bahkan leres cenah lillahi taala. Pan kitu cek ibu baheula ka bapak memeh nikah kumaha pan? Pancek ibu teh baheula geuning, bukan bahu berbintang, bukan leher berdaki. Bulan sok didarasi gitu salaki aja lah, nah lebay daki we tuh taramar ya tuh. Yang kudambakan pria yang punya hati, cek ibu teh. Ai cek bapak ka ibu baheula kumaha, bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu, cinta karena dasi. Tak itu atuh iyan mun hese jamanya akan segera basi, cinta karena gincu akan segera layu turung tung tung tung. Wah garelo kabeh. Kade ibu sakali deui nya harta lain jaminan bahagia, da Allah nyimpen sumber nama bahagia teh aya dina hate. Didoakeun ku abdi muga-muga sing jalem rezeki. Jadi cek abdi rezeki teh cek ibu mah anger da duit wae teh ge. Ibu urang sholawatan heula sasarengannya. Sok tuturkeun abdi sing kompak sadayana beh barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah, ya Habiballah, cinta sejati, cinta selamanya, satukan maksud abdi teh bukan diikutin satukan, maksud abdi teh hijikeun ti awal ka akhir. Pancek abdi teh kieu, ya Rasulullah, ya Habiballah, cinta sejati, cinta selamanya, satukan ya Rasul. Ya makalah ka satukan. Kita dihijikeun malah satukan aja mah. Siap sasarengan ngaos shalawat. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Khud bi yadi qallat ilati adrikni. Sadayana urang ngaos shalawat anu malah mandar. Urang sadayana sing terhindar tina balai musibat, sing diangkat sadaya panyawa, beh dituna urang sadayana sing kenging syafaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sadayana ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habib Muhammad ibn Abdil, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad la Muhammad ibn Abdillah, ya
Allah ya Rasul saya ya Habib Muhammad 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 ya Muhammad aksiru salata alayya fa inna salatakum alayya maghfiratun lidunubikum watlubu ilayya darajatal wasilah fa innal wasilati inda rabbi syafa'atul lakum Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Muhammad cinta selalu umatnya hingga abadi Muhammad cinta selalu umatnya hingga abadi bersama bersihkan hati berjuang untuk kebenaran bersama bersihkan hati berjuang untuk kebenaran ya Rasul semuanya ya Habib Allah ya Rasul ya Habib Muhammad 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 perbanyaklah membaca salawat kepadaku kata Nabi sesungguhnya salawatmu yang dibaca kepadaku maghfiratun lidunubikum jadi ampunan buat dosa-dosa kita semua dan memintalah derajat wasilah kepadaku sesungguhnya wasilahku menjadi syafaat nanti di yaumil qiyamah amin ya Allah ya Rabbal alamin Muhammad kami umatmu yang rindu ingin bertemu Muhammad kami umatmu yang rindu ingin bertemu semoga syafaat engkau menjadi indahnya surga semoga syafaat engkau menjadi indahnya surga ya Rasul sekali lagi ya Habib Allah ya Rasulullah ya Habib Muhammad ibni Abdil Muhammad ibni Abdil Muhammad ibni Abdil Muhammad ibni Abdillah Allahumma salli wa sallim wa barik yakin karena katang Tuhan Allah jadi ibu bapak maaf sagala nu tumiba ka urang pada saat ini anu tumiba ka urang ayeuna teh ieu teh murni katang Tuhan Allah anu pangsae-sae na keur urang ieu teh pantes teh mungguh Allah lain pantes cek urang dalamun urang mah di dunia lamun pantes kabeh cek urang mah kabeh ge sagala pantes nyapanya matak husnudon we ka Allah nu tumiba ka urang ayeuna teh ieu teh pantes cek saha pantes cek Allah subhanahu atuh kumaha cenah Ustad supaya abdi teh henteu riweuh dina menghadapi hirup teh gampang Pak Bu sesuai anjuran Kangjeng Nabi we saur Kangjeng Nabi mun dina segi dunia lamun tina segi harta ungdur ila man asfala minkum wala tangdur ila man huwa fauqakum patokan rezeki mah ulah loba teuing ningali kanu luhur kanu beunghar tapi kalau loba sering ningali ka sahanapeun naon margina lamun tangah teuing
kanu beunghar dikhawatirkeun Pak urang teh terkena penyakit hate da barometerna teh nu beunghar wae. Coba ibu bapak lamun urang kalau kita lihat konten-konten Pak Gubernur Bapak KDM da geuning pada buktina loba nu leuwih miskin tinimbang urang teh, loba nu leuwih sangsara tinimbang urang teh. Leres teh Bu, matak entos we patokanna teh ningali teh kasahanapeun ulah loba teuing ningali kasaluhureun. Naon margina ibu bapak, lamun urang loba teuing ngasaluhureun dikhawatirkan terkena penyakit hate nu ngaruksa kana awak, nu ngaruksa kana amal. Sedengkeun penyakit hate mah penyakit nu hese diubaran disebut lagi penyakit batin Bu. Penyakit batin mah hese diubaranna teh beda jeung penyakit dohir. Penyakit dohir mah Pak sakumaha parahna ge aya hareupan cager, eueuh penyakit nu teu cager. Penyakit mah kabeh ge bakal cager asal paeh. Geus cager mah paeh jeung penyakitna. Sugan ibu jeung bapak pernah ningali mayit gegerungan? Eueuh ngalempreh we tibra genah, cager berarti. Jeung ece maaf, penyakit dohir mah teu maseakeun beda jeung penyakit batin. Ibu jeung bapak pernah ningali nu setruk garlut? Eueuh caricing we. Nya heuh tori ece tandaning penyakit dohir mah teu maseakeun. Pak maaf, teu saeutik dulur jeung dulur teu akur, baraya jeung baraya teu patanya, tatangga parasea da yakin lain penyakit dohir pasti penyakit batin. Leres teu Pak? Sedangkan penyakit batin teh ece maaf saur Imam Ghazali jadi disebutkan la wusula illallah, jelema moal bisa wusul ka Allah, jelema moal bisa nepi ka Allah, jeung jelema moal bisa wawuh ka Allah satungtung dina hatena masih nyangkaru penyakit. Ibu naon wae cenah penyakit batin nu ngaruksak teh kade nu disebat penyakit hasud. Naon cenah? Naon ari hasud teh Pak? Ari hasud teh teu ngarasa syukur kana nikmat Allah nu dibikeun ka batur. Jadi nu hasud mah lamun batur bunga manehna nu susah. Batur maju dagang urang muriang, batur meuli motor NMAX urang meuli Paramek da lieur sirah teh. Batur meuli motor Beat ngiridit ditagih san ngiridit nya teu ece di mana-mana ge nu ngiridit teh kasorana bakal ditagih leres teh. Jeung anu hasud mah sok kepona teh keterlaluan ece. Lamun tatangga nganyuk motor Beat datang tanggal 20 sok dibuleudan dina kalenderna teh. Berarti si eta teh setorna teh setiap tanggal 20 telat we saeutik bunga heuh nu hasud mah. Cek nu hasud teh tang nu boga hutang labalayar tang nu boga hutang labalayar piraku maneh can boga dina status balanya, piraku maneh can boga dina status di Alfa tang nu boga hutang gitu. Akhirna kumaha Pak? Batur mah 2 tahun teh lunas motor Beat teh langsung nganyuk Avanza, nu hasud makalah dicana ka Hamori gering mikiran kreditan batur. Nah kariweuh-riweuh teuing bareda ge. Nu kalajengna kade Pak, penyakit hate ieu teh sarua wae. Naon cenah penyakit hate teh? Nu disebat penyakit panjang lamunan. Jadi ibu jeung bapak teh ngalalamun wae. Ibu ngalamun teh eta teh penyakit. Lamun jelema sakali geus ngalamun, isukna teh pasti ngalamun deui. Nah cenah margina keur nuluykeun lamunan nu can anggeus kamari. Nya sok lamunan mah da kitu atuh ai bapak. Bisi teu percaya sok praktekeun isu ke subuh. Memeh mangkat ka mana wae ngalamun we 10 menit mah heula. Da subuh isukna teh pasti ngalamun deui bapak teh atuh. Jeung ece aing jelema lamunan mah yeuh
lamunan maka dituna teh merusak akal sehat panece hepan moal bisa urang ucang ange di langit teh Pak ku lamunan mah bisa sok nya heusak mani di langit ge bisa ku lamunan mah. Ibu jeung bapak boga panyakit tarik teuing lamunan di pipir imah keur ngalamunan enog 8 keur disileung leuman. Bapak cenah itu enog 8 meuni galedek kabeh mun dikersakeun megar kabeh jago kabeh piraku teu payu 100.000 hiji 100 kali 8 800.000 mun boga duit 800.000 ulah waka dibancang urang meuli anak doma wae mah ngan doma teh doma bikangna mun geus gede urang pecekan ka doma Garut doma kuring di manian ku kuring di paraban ku kuring anakna ge anak ece sugan jadi 8 doma teh piraku doma 8 sikit teu payu 8 juta acan mah mun punya duit 8 juta ulah waka dibalanyakeun ka mana-mana urang meuli pedet anak sapi wae mah ngan sapi teh sapi bikangna mun geus gede sugan jadi 8 sapi teh piraku sapi 8 sikit teu payu 80 juta acan mah mun boga duit 80 juta urang maksakeun meuli apan saurut-urut wae mah mamah malamun ka Bandung moal jeung bapak rek manyut mobil ku sorangan ibu mawa mobil Avanza mangkat ka Bandung maklum can pati paham da keur diajar teh ya meureun ari jalan tanyakan emen nanyak ece meureun reuas rem tangan can pati paham ngajejek rem sakaligus cekit meureun rarasaan teh Pak nu dijejek teh mobil rem Avanza sing horeng teh nu dijejek teh kalah ka enog nu dilamunan jadi Avanza atuh eta enog teh bujeng-bujeng jadi Avanza jadi labokeun ge henteu atuh katarik-tarik teuing mikir teh tanggeus lah tungtung nate ce mata geus urang mah qanaah we kana dipasikeun ku Allah tungtung nate beunghar henteu gelo heueuh kariweuh barina ge nya uihan deui yakin kana bab rezeki yakin katang Tuhan Allah yakin ku abdi didoakeun sing jalema rezeki jadi cek abdi rezeki teh anger cek aja mah geus lah dah hese dah kumaha-kumaha ge ce ngan kieu bungkulah beren oh mangga adek Pak kadek dah ya makasih ya tas beli ceng sui mun ditata tadi nya jadi era aing rek nguyupna ge tas terakhir ibu punten mata kurang mah hirup bakona awe jadi cek abdi rezeki teh cek ibu mah duit kieu we lah cek da keukeuh ieu teh kana duit wae ku abdi dikieukeun we aya ulama dulu namana teh Imam As-Sarhosi saur Imam As-Sarhosi mah ibu rezeki teh jadi 4 klasifikasi rezeki ibu ngartos teh klasifikasi upami substansi esensi korelasi aduh nah intinya ta eta tarasi manawi ngartos tarasi mah ada lebokeun wae eueuh mah teh ge ibu maaf saur Imam As-Sarhosi begini rezeki teh Pak aya 4 tahapan aya 4 bagian rezeki kade rezeki teh aya nu panghanapna aya rezeki nu pangluhurna aya rezeki nu pangabdolna aya rezeki anu pang sampurnana wihan deui rezeki teh aya anu hanap aya anu abdol aya anu sampurna wihan deui kade hanap luhur abdol sampurna ayeuna naon atuh rezeki nu panghanapna teh rezeki nu panghanapna teh saur Imam As-Sarhosi mah nyaeta duit jadi cek ece duit teh teh rezeki bener eta teh rezeki duit teh ngan duit ba rezeki nu panghanapna heuh hempek ari ece hayang dihanap wae mah
Deui ceu mah tuh da gesok hayang di tapi cenah ustad ya, urang mah tong hanap atulah. Jadi rezeki teh ceu Pak, rezeki tina bab duit teh leutik. Tapi pan cenah ustad leutik-leutik oge teh rezeki teh duit teh ngeunah. Bener dan nu ngeunah mah di mana-mana ge nu leutik. Nya nu raos mah nu leutik sok Pak. Ya bener. Abdi sok emu teuling abdi kalarasan pan orang jalan cagak Ibu. Lamun di jalan cagak mah pakasaban ibu-ibu jeung bapak-bapak teh sok nyadap geuning bapak-bapak teh ngala gula aren gula kawung eta nu ku abdi sok dianti-anti teh geuning nu leutik anu kaharat nyarentil teh ece heuh sagede-gede kacang nih sadek ieu heug dipeletekeun ku abdi teh di kolom ngeunah ece eta teh nikmat heug pun aki teh mawa kalapa baheula teh kalapa jeung gula ngeunah ece tadi abdi mah kalapa jeung gula teh disebutna teh deet eta aja abi teu wasa nyebutkeun age Pak. Jadi cek orang Subang Selatan mah cek orang Tongoh mah kalapa jeung gula teh eta teh deet eta ngewe deet eta teh heuda ngaran eta mah teh jorang atuh ari ece ari abdi pan harita can ngalaman kumaha rasana eta pas 2014 kawin Pak. Oh cente ieu kalapa jeung gula teh meureun ngan pada hari tadeet yeuna parat kitu Pak eta teh rezeki anu pang naonna rezeki anu pang hanap aya rezeki nu pang luhurna cenah naon rezeki nu pang luhurna mah sehat naon cenah heuda percuma Pak duit loba sawah lega mobil aralus ge teu cager mah moal kanikmati moal paling banter ge amulan meureun kuno gering mah nya heuh sok ibu lamun tepung jeung dulur jeung baraya jeung tatangga ditanyakeun naon sehat pan kumaha cenah sehat kumaha damang kumaha cager jarang nyebutkeun kumaha gaji sabaraha salaki ayeuna teh tara nu ditanyakeun teh naon sehat Pak berarti urang teh meyakini yen sehat teh rezeki nu pangluhurna Pak aya rezeki nu pang abdolna cenah naon rezeki nu pang abdolna di dunia kadepu ngagaduhan murang kalih budak anu saroleh boga budak soleh teh marukankeun lain rezeki nu gede rezeki nu pang abdolna disebutna ge Pak matak moga-moga budak urang sing saroleh ibu maaf ulah nepikeun ka kariweuh urang teh parat nepikeun ka akhirat kade bios we urang mah riweuh ku budak teh di dunia wungkul ulah parat nepikeun ka akhirat kariweuh teh saha nu teu riweuh ku budak di dunia cungacung cung Allah berarti kabeh ge riweuh ku budak teh atuh ti mimiti nyieun riweuh rutrot kesang tojer satakar kebak pan melikeun ngesempret ngagulung ngabeng ka tengah imah teh melaan saha melaan budak heupan ece melaan teh di baju tengah peuting teh melaan saha melaan anak di situ jadi teh budak pamaaf ibu mapan kudu nganung bapak mati bangayuga salaki mah Bu ari nganung sabaraha bulan ece 8 bulan perut ibu diheurinan ku budak ibu keureuneun 8 bulan posisi teh pan teu puguh bentuk awaknya jadi robah ti tukang siga entok ti gigir siga pinguin ece keureuneun 8 bulan sare teh pan teu puguh pare kumaha nangkarak eungap nyangigir ngeplok nangku bancung kelik cung kedang beureun ece keureuneun 8 bulan sare nangkuban suku katoker ku salaki teh pan muter siga gangsing aya nu model kitu eueuh kitu-kitu teh mah piraku atuh Pak ibu beres teh nganeg ibu teh pan kudu ngalahirkeun aing ngalahirkeun naon jaminanana ibu nyawa nungan hiji-hijina ditarohkeun kana ngaluarkeun sirah budak teu saeutik dulur urang anu maot sabada ngalahirkeun ai lalaki cenah ka mana cicing we teu mantuan matak punten Pak cek abdi mah panggoblok-goblokna salaki nu teu nyaah kana perjuangan pamajikan aduh sedepang menangkeun cap
capek jadi pamagat teh Pak. Leres acenya satuju aja. Aduh aja punten ibu bapak maaf doma 2 poe teges bisa ngalajukut sorangan budak kurang mah 2 tahun tepan ngagenyol kene belaan lalaki ge kan bapana teh ngelehan sabenerna mah ieu teh ujang cocokan Allah aya nama hiji ewang we heula tong kabeh peuting aya Pak apa 2 tahun tak urang ngelehan Pak eleh lalaki mah Pak gede teh meusan urang tepan kudu nyakolakeun sakola zaman ayeuna teu puluhan juta teh kuliah teh teu tuntas Pak lain beasiswa mah kuliah can beres cucungik beger geus nyamperkeun pan urang teh kudu ngawinkeun aing ngawinkeun zaman ayeuna katawis kan ku ibu jeung bapak ge sabaraha biaya ngawinkeun ayeuna nu aya rek hajat 7 peuting teu jadi masalah keur nu teu gaduh mah belaan nganyuk ka hutang belaan jujualan tapi ridho we indung bapa mah ku budak mah kawin enggeus digawe encan crud teh incu saha nu mere jajan incuna akina saha nu ngasuh incuna ninina nepikeun kapotong cangkeng teh ngadodongklek incu teu kaoporga duit 20.000 dibelikeun ka lauk cupang we ku incu teh nepikeun ka TK ge ka PAU dianteur ku ninina jadi nini jeung incuna teh sakelas ece riweuh ku budak teh atuh nepi ka incu-incuna ngan meureun urang mah ulah kadugikeun boga budak teh di dunia ngariweuhkeun di akhirat nyelakakeun naudzubillah pantes saeutik jaga nu dijongklokeun bujur indung bapakna kana lawang panto neraka naudzubillahi min ai rezeki nu pangsampurnana cenah naon rezeki nu pangsampurnana mah ridho Allah Rabbul Alamin jelema Pak lamun ngudag karidhoan Allah maka nu sejen geus teu dipalire nu dipalire teh karidhoan ti Gusti Allah mudah-mudahan we urang ngariung ieu di dapan peta-panta teh sing kenging ridona Allah anu malah madar urang sing baragja dunia jeung akhirat amin ya Allah ya Rabbal sakitu panginten teh abdi nu kapihatur mudah-mudahan aya guna sinareng manfaat urang doa heula sasarengan ibu bapak urang ngadoa sasarengan urang munajat ka Allah mudah-mudahan dosa-dosa urang aya dina pangampura Allah pamaksa dan urang sing aya dina tinekanan pangabulan Allah Subhanahu wa taala sateacan beribados mingpin kana ieu aosan doa abdi sareng murang kali panginten di mobil sapertos kapungkur sapertos di mana-mana pribados nyanak buku Bu kaladasan pribados teh gaduh karya buku shalawat nadom bahasa Sunda jadi nadom shalawat di versi bahasa Sunda ku pribados parantos dikumpulkeun disusun dina eta buku anu peryogi kantun ka mobil wae kapayun infak sedekahna Rp10.000 kintos apal eta nadomna shalawatna bukuna ge wayahna panginten tong dipikeun sabab dina bukuna engkin aya foto abdian teras aya nomor telepon abdi bilih bade telepon panginten mangga atanapi WhatsApp juga tersedia bilih bade ngersakeun WhatsAppan jeung abdi mangga diantos cuman catatan teu narima WhatsApp ti nini sakitu pangintennya mangga urang tungkulkeun mastaka urang leuleuskeun hate urang angkat pandangan urang sateacan urang ngaos sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta Allahumma salli wa sallim wa barik ajma'in ya Allah Rabbul Izzati abdi sadaya dengan ieu sumujud ka Gusti ngaharap rahmat sareng ampunan Gusti ya Allah ya mujibad da'wat mugia badan abdi sadaya kula warga abdi sadaya rumah tangga abdi sadaya dilungsuran rahmat diraksa tina balai musibat ya Allah ya Rabbana mugi ditampi amal soleh abdi sadayana salatna saum zakatna sareng sajabina saksana seueur kakiranganana
kamampuh abdi sadaya mung sakieu buktosna. Ya Allah, kami sadar bahwa kami ini bodoh tanpa ilmu darimu. Kami ini sadar ya Allah bahwa kami ini miskin tanpa rizki darimu. Kami ini hina ya Allah jika tiada petunjuk darimu. Kami ini sesat. Oleh karena itu ya Allah, berikan kepada kami ilmu agar kami tidak bodoh dan dibodohi. Berikan ya Allah kepada kami rizki agar kami tidak miskin dan meminta-minta. Berikan ya Allah kepada kami kemuliaan agar kami tidak hina dan dihinakan. Ya Rabb, ya Rabbana ya Ghafur, mugia dosa-dosa abdi sadayana dilebur, nu ayeuna sareng anu kapungkur sok sanaos hamo teu kaetang moal kaukur. Sareng dosana pun biang miwah pun Bapak abdi sadaya rumaos can mampu mulang tarima kana jasana anu sakitu poharana. Ya Rob, kateuteub rarai ibu rama abdi pun biang dugi kapegat uratna ngocorkeun getihna, nyawa ditaruhkeun ngalahirkeun abdi sadaya, tapi abdi can tiasa mulang tarima kana jasana anu sakitu poharana. Ya Allah, ngalangkungan ieu pangaosan, hapunten dosa perdosaan ibu rama abdi sadaya, dosa ageng, dosa alit, dosa nu karaos sareng dosa nu teu karaos. Ya Allah, abdi sadaya jamaah nu halaladir dina dangat ayeuna miharap hoyong angkat jarah ka Makkah sareng Madinah. Ya Allah, abdi sadaya hoyong tawaf di Ka'bah na Gusti, abdi hoyong salat di Masjidil Haram na Gusti, abdi hoyong jarah di payunan maqamna Rasulullah kekasih Gusti. Ngalangkungan ieu pangaosan, takdirkeun abdi sadaya, nasibkeun abdi sadaya tiasa angkat jarah ka Mekah sareng Madinah. Ya Allah, upami maut menjemput ajal tiba ka urang sadayana irah wae, mautkeun abdi sadaya dina kaayaan husnul khotimah. Ulah kadugikeun abdi maut nuju lamokot dosa ka Gusti. Ulah kadugikeun abdi maut nuju maksiat ka Gusti. Ulah kadugikeun abdi maut nuju dina amparan murkana Gusti. Ya Rabb, hampangkeun lisan abdi sadaya, ringankeun letah abdi sadaya nalika sakaratul maut, tiasa nyebatkeun la ilaha illallah sakumaha janji Gusti. Sing saha jalma di akhir hayat tiasa nyebat la ilaha illallah dakhalal jannah. Ya Allah, kalayan berkah salawat, kalayan berkah mukjizat Rasul anu mulia, karomah para aulia, maunah para ulama, Rahman Rahim Gusti nu teu aya hinggana. Ya Allah, muga ijabah doa-doa abdi sadaya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sakituna kapihatur, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan terima kasih kepada Bapak Ustadz Yudi Prayoga SPDI SHMM, ataupun yang sering kita kenal dengan Bapak Ustadz Cabai Rawit, yang telah memberikan sebuah tausiah dan juga ilmu yang bermanfaat untuk